yang bercurahan dari atap langit, beratap dan terasa sedih. Terkadang manusia lupa akan segalanya. Siapa dia? Teman atau saudara yang berhamburan dari papan cantik, terciptanya aktris dan primadona sekaligus dari para musisi, musisi handal dari yang punya The Twist of Music yang asik, Yunada Putra. Yunada Putra membawa cinta, cinta persahabatan, cinta persaudaraan, cinta bukan unsur dari satu golongan untuk menjalin tali silaturahmi. Akan aku buka lewat satu gelar tari panorama bersama Twist of Music yang asik, New Nada Putra. Langsung. Sampun pun sampun pun. Dedap paralun Dedap payung nu agung pangjaga dinu kawasa. Dumeh kuring pinton seni seni nu jadi tradisi warisan ti nini aki digarap ku putra putri sawasiwi Siliwangi. Nu di kidul ulah ganggu, di kaler sing hare-hare, di kulon tong newo-newo, di wetan tong ngarobeda. Kuring bade ngarang budak sunatan mugia kasalametan. Amin amin ya robbal alamin. Yalah. Dipit amit ngala kudu bebeja jang. Aing geus amitan mah Widi ti kagungan bumi muhun. Atuh panuhun kanu gagaduhan lembur. Bok pilihna dina acara ieu kacekcokan gagadengan kitu jang. Ku urang sapara kanca ti Yunada Putra nu ngahibur dina sinigang ieu. Hapunten kitu nya jang. Da urang mah sumping teh kenging pangangkir, datang teh kenging pangondang ti kersana Bapak Hajar. Mohon kanggo ngaria-ria putra sareng putri kakasihna ya. Ieu teh di mana jang? Di mana ieu teh Pak? Santoan tutupan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng tepang kasadayana urang Santoaan sareng sim kuring sapara kanca ti Yunada Putra. Mohon anu wewengkonna aya di Cibarengkok nya jang. Heeh, diluluguan langsung ku kersana Anom Galih Iqbal. Heeh. SPD mohon. Atuh sateuacana purungnya manggung praknya magelaran. Atuh nasib kuring sapara kanca ge manusa. Atuh umumna mah ka urang dieu urang tutupan. Ai manusia teh sok kakenaan ku salah. Kitu boh bilikna garapan pribados sapara kanca ti Yunada Putra seueur kahilapan seueur kalepatan. Mugi sadayana tiasa cukup ngamaklum heueuh kasadayana rombongan sim kuring. Geulis kasep bagja teuing anjeun bager kunyaah nyaahna kanu jadi anak ceuk syariat anjeun teh ayeuna teh bade disepitan. Hakekatna rek dibersihan mungguh kaislaman. Atuh saparantosna disepitan dibersihan dina dinten ieu malah diria-ria naik tutunggangan. Ieu teh sanes kuwaragan sakedik bager sepuh hidup ku hoyong-hoyong nyungebakeun nu jadi anak ti Yunada Putra diangkir ka dieu. Heeh, kanggo arak-arakan kanggo ngaria-ria hidup bager. Heeh, atuh mudah-mudahan ti si uak moal seueur kapisaur. Mung bade deudeuh doa geulis kasep muga saparantosna anjeun diislamkeun ceuk ceuk hakekat. Disepitan dina ieu siang kapayuna anjeun sing jadi murang kalih anu pait getih pahang tulang bager. Heeh, cing ulah papanggih jeung balai ulah papendak jeung cilaka. Sing mulus banglus mulus rahayu berkah kala salametan sapapaosna bager. Ya, heeh, sarta engkin saparantosna nincak dewasa. Kade omat ka hilap ka jasa ibu rama bager. Heeh, sing jucung cing junun. Di mana tos nincak dewasa teh cing bisa ngangkat harkat darajat nu jadi indung. Ngajaga wibawa nu jadi bapak bager. Ya, heeh. Oge sing guna jeung bangsa sing tiasa bakti ka lemah cai. Utamina sing jadi mangpaat keur balarea ka tatangga ka baraya. Komo bari takwa ka pangeran bager. Nanging sateuacanna naik tutunggangan ieu teh bade diayun aming heula. Bade diayun aming heula. Heeh. Heeh. Sok geulis kasep ramana calik. Punten. Kalian lungsur heula sakedap bager. Mudun, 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 neng mudun. Neng mudun. Mudun. Sate acana anjeun angkat diarak-arak naik sisingaan. Sok geras punjung heula ibu hidep. Geura penta doa ti bapak. Salim ambung heula ka mamah bager. Sok salim ambung. Dah. Sok salim, sok. Ni aa, sok. Sabab di dunia ieu moal aya nu leuwih ampuh ti lian ti restu ti indung. Moal aya nu leuwih gagah tiwal ti doa na ti bapak. Insya Allah nurutkeun lamun anjeun dianteur ku restu ti indung jeung doa ti nu jadi bapak, salamet anjeun jang. Biasakeun setiap angkat-angkatan mulih ti mana munjung heula ka indung, salim heula ka bapak, ngarah kenging pangdoa jeung restu ti abari hidep bager. Sok. Bade ayeuna memeh naek di ayun ambingna. Heeh. Atuh sakenteuna panggih. Heeh, taekeun heula. Heeh, sok jang naik heula saurna teh. Heeh, keun urang jajab ku si Abah. Heeh. Keun taek anu sisingaan muga sing lancar. Lungsur langsar salamet ti kawit angkat dugi ka wihna deui nya jang. Mulus rahayu. Heeh, heeh. Sok, jaga sok nya gede. Heeh.